Iya, nikmat durian, Mak. Sugan weh, dunungan daekeun ngahibur. Da puguhan teh nuju lalang sejeuna jali, can waktu geureng kapedal. Keun, upami tos aya waktu sabakin padal nyalira. Ginulur karahiat ginajar kalejangan ageung milik rejeki keur kapayuna sae atur nuhun sepuh. Iya. Euy. Sebatkit abang bang goler dudungan pati ngerindu serik palilihan masakuri yang manena adal kejangji pagi tersepuh nuhun Allah Allah waktu patuk kercarita sama ya lapisan dalar agak bang doler ayah alang alamina abang bang doler putra mandiri mana sayang mana adoi mana Bos Adang, Lima Jaya, Bos Adang,
hidung hitam, hidung hitam, hidung hitam. Hai, bos ada Lima Jaya, Kedung Simpati. Bapak Negro Sembung, Gunung Bos ada Bulan Gunung mundur. Alhamdulillah lujeng ang